Ulah kaget. Lamun kiai diteluh. Ulah kaget. Jakang jeung Nabi ge lamun teu diraksa ku Gusti Allah mah teu diteluh. Sarua bae. Terus datang ka kuari. Terus perseteruan jeung pertandingan antara sihir jeung mujizat, sihir jeung karomah, sihir jeung maunah. Maunah ulah maunah. Maunah tunggak gajah tah mah. Sekali jadi. Pertandingan. Duh cenah aing mah sieun amat jadi kiai. Ai kos kitu mah jatuh cuma lain ti kiaiin meureun. Can ge jadi kiai geus sieun. Eta cenah bisa ditelu. Jatuh kayak di ujung-ujung sama paeh bae. Di paeh perang syahid. Paeh ragad cilaka syahid. Paeh ditelu syahid. Siapa amin bangun dek neluh kain. Iya, tak ada kau sekarang itu. Masya Allah, kayak orang kaget. Ya orang mah atuh boga pendamping. Belah dituna Gusti Allah besi terlalu keren pendamping Gusti Allah mah isin aya malaikat. Malaikat teh gadampingi urang. Mantek urang teh ye urang segede urang we kadang-kadang sok aya aneh. Kumaha anehna? Anehna kadang-kadang urang hees si peutingan nu najong. Eta teh maksudna mah eta teh titah hudak. Malaikat teh lamun lain malaikat jin meureun salah jalan. Jin ge, ai hampura aja kena aing salah jalan. Kata aja urang, ngan urang mah geus sudang teh jam sabari? Jam 2. Deut, puting keneh. Sial jasareup deui. Budak bade tanah Allah. Eta teh geus aya bimbingan berarti. Urang lamun sering maca shalawat. Eueuh deui wiridan mah shalawat. Kakula sok anu maksa mentah wiridan-wiridan nu jetu shalawat. Datang ke luar, ya gimana dibayar sholawat di bae cek nyamuk. Ayo siak wah. Sholawatnya ke Kanjeng Nabi, ayo Kanjeng Nabi teh afdolul makhlukot. Sambungkan diri siak ke Kanjeng Nabi ku sholawat. Hayang naon ujian anak. Yee. Si masuk hara rese jasa. Bila sholawatnya ngomong yang babaturan. Ayo sholawat di sholawat di. Siapa yang nak? Orang dibimbing ku Allah, dibimbing ku malaikat. Lain lalagaan, bimbingan. Lamun cacak ewe bimbingan moal kuat. Moal kuat tu mantak kuat ke? Seorang penegak agama. Ayah nggak bimbing. Boro-boro nanaon nafsu nabe dibimbing ku Allah. Ulah, nafsu. Ulah, silaka dibimbing ku Allah. Tah. Hayang aya nu ngabimbing model kitu teh eta teh kudu loba hudang ti peuting, kudu zikir, maca shalawat, kakarak di jero hate ngegelempeng blek. Beda. Di jero hate teh aya eusian, aya eusian. Eusi teh eusi makrifatullah. Nu mawa wani, nu mawa tegas, anu mawa lesang. Marifat. Ngomong eta kapan lamun henteu maripat mah teu lesang. Aye hartina teu lesang teh aya muatan bae. Ngomong urang dihareupeun bupati muatanana amplop. Amplop. Ngomong urang dihareupeun anu ngariung muatanana berkat. Kos kitu bae kan tuh. Atuh teu bener kumaha aja sih makanan itu. Eta teh kudu dibenerkeun ku si aja ingin nyaho. Oh kayu, numantak kayu mah kiai anu naik ke panggung kuarir, kiai anu naik ke panggung dalam rangka kitu kampanye. Eta teh berarti kan muatan.
dalam rangka pilkada, pilgub, muatan atau tekos gitu. Itu cina kuna mah ikhlas, sod, ikhlas. Kadir, coba kadir ya. Sodak, kumaha sodak, goblok. Ikhlas, ikhlas ya. Balik BKI mah tadi ongkosan, sial, capek ongkos. Benar kan, Bon? Nah, gimana waktu ayah bayar lah. Padahal ngalain kanyana bayar, kasih ya geser wak. Iya ker cerita, iya mah muatan teh mawa teu teges. Geus engke kadengen aga lain deui. Saya si mana? Si anu ngadiran sa kiai nantu kampanye nyata kenan tu? Kiai kos gitu ya? Tuh. Mulai hei, tete kiai pinter tete. Pinter tinggal pinter. Mengundang dia tu, ngajakkan ke partai. Beres sama kiai. Ji sih nggak ada ngekin ongko tu beres ongko nyana mengenah di beres duit ayang to nematak babagi po dato ya gara-gara sampai keletik kos kaya aduh masya Allah katara ayam muatan orang ada ngekin ya ulah kebel dengekin gua orang sok kiai inu hajat, muludan, rajaban antara yang muatan jengawe kula sukring jengawe kula mah daripada ceramah ngaji jengadengken lillahi ta'ala daikan ngadengken resep kula ngadengken teresep batur mah cina teresep kula mah malah lamun ngomong mbung kuari mbung lah yang membesiku Allah dicarekan salah naon gitu buka pikiran teta ayo ngadengken mah itu salah-salahnya anak. Kita tu aing resep tu terus terus resep tu bapa lerken kan gitu aing ada yang kena mah ngerokok teh naon teh lah so ada yang kena gula tekebal lah coba muatan nak katara kuno bisa ngaji bilagah makomo tek oh katara katara kajian kuku mahagi oh nu tek katara saya tik dia orang ngaji bilagah teh ayam makom ikuli makom makol ikuli medan rijal. Oh, ayam muktado nanya hoan kurang. Kemari ayah Habib Salim Jindan NKRI marka, nahan marka. Bingung kan orang, orang harga, harga mati. Atu orang matinya apa? Pajar marka. Atu marka mah jalan sekurang dah. Kuno ni tak lain haolan nyaritakan. Itu berarti muatan NU. NU kan NKRI mah berarti nyana eukeur nyaritakeun NU. Kabawa ka Habib Lutfi ka NU NU-an. Nyaritakeun Nusantara kan Nusantara mah NU. Nyaritakeun tentang Muhammadiyah eta teh sayidina-sayidina kan eta mah perseteruan antara NU jeung Muhammadiyah. Kabawa kanyawan ku ahli ngaji mah. Oh. Kaluar tina jalur. Deuk sah. Mentak resep ngadengekeun teh resep. Marka aturan memarga, lamun marga mah di Bandung. Marga, hayu! Henteu salah, henteu salah. Ngan kaluar tina muktado cek tukang ngaji bilaga. Ya paranti-paranti. Nah, tuh, mantak ngaji elun-elun kieu. Sesuai jeung makom, sapekerna rusak. Dielun. Di situasi makom. Ayo, naik naon ieu. Oh kira kiai mana baik naik ke panggung kenyawan kenyawan iya muatanana NU muatanana partai muatanana itu pilkada pilgub itu bakal kenyawan nah tina muatan-muatan eta niatna engke kurang didele naon niatna Allah maha